لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Wa sholatul khaufi sareng ari salat khauf. Salat khauf teh salat anu dikerjakan dina kayaan sieun. Nah, sieun ku musuh ketika akan melaksanakan peperangan tapi perangna encan, namanya sholatul khauf. Eta ala salah sati adrubin netepan kana tilu pirang-pirang bagian. Eta ala salah sati adrubin netepan kana tilu pirang-pirang bagian. Salat khauf teh eta aya tilu bagian. Nah, ingat ya, salat khauf itu bukan salat tersendiri, bukan seperti istisqa, bukan salat seperti Id ya, atau bukan salat seperti salat gerhana. Tapi salat khauf itu adalah salat mana saja, terutama salat fardu. Akan tetapi salat fardu tersebut bertepatan dengan kondisi yang menakutkan, kondisi yang mencekam, seperti yang dilakukan oleh para sahabat adalah ketika hendak berperang ya, samemeh perang datang wajib salat, maka salat. Suguhan ditunggu engkewe geus beres perang henteu. Ketika sedang siap-siap untuk perang, datang waktu salat, sarolat. Namina salat khauf. Nah, salat khauf kabagi kana tilu bagian. Ahaduha ari anu kahijina itu salasa. Ahaduha ari anu kahijina itu salasa. Eta ayyakuna yen bukti saha al-adu musuh. Eta ayyakuna yen bukti saha al-adu musuh. Eta fi ghairi jihadil kiblati dina selain arah kiblat. Eta fi ghairi jihadil kiblati dina selain arah kiblat. Fayufarriquhum maka misahkeun ka itu jamaah atau pasukan hek bae. Fayufarriquhum maka misahkeun ka itu pasukan saha al imamu imam. Saha al imamu imam firqata ini kalawan dua kelompok, dipisah jadi dua kelompok. Firqatan sakelompok fi wajhil aduwi dina arah musuh. Fi wajhil aduwi dina arah musuh. Wa firqatan sarang sakelompok deui. Wa firqatan sareng sakelompok takifu nangtung itu firqah. Takifu nangtung itu firqah khalfahu nukangan musuh. Khalfahu nukangan musuh. Payusolli maka salat itu imam. Payusolli maka salat itu imam bil furqatil lati bil furqatik kalawan kelompok allati khalbahu anu tetap nukangan musuh. Allati khalbahu anu tetap nukangan musuh rakaatan kalawan sa rakaat. Summa tatimu tuluy nyampurnakeun itu pasukan atau furqah tadi. Summa tatimu tuluy nyampurnakeun itu furqah atau pasukan linapsiha masing-masing. Linapsiha masing-masing, sorangan-sorangan linapsihan. Watamdi sarang menghadap. Watamdi sarang menghadap itu furqah atau pasukan
ila wajhil aduwi ke arah musuh, ila wajhil aduwi ke arah musuh. Watati sareng datang naon atau ifatul ukhra kelompok anu lain. Watati sareng datang naon atau ifatul ukhra kelompok anu lain. Payusolli maka solat itu imam biha sarta ta'ifah. Payusolli maka solat itu imam biha sarta ta'ifah. Rokatan kalawan sa rokaat. Watatimu sareng nyampurnakeun itu ta'ifah linapsiha sorangan-sorangan, linapsiha sorangan-sorangan itu, linapsiha pikeun dirina itu ta'ifah sorangan-sorangan. Yusallimu sareng salam itu imam biha sarta ta'ifah. Yusallimu salam itu imam biha sarta ta'ifah. Wasani ari anu kadua, wasani ari anu kadua eta ayyakuna yen aya itu musuh, eta ayyakuna yen aya itu musuh eta fi jihadil kiblati di arah kiblat. Nu kadua mah lamun posisi musuh aya di arah kiblat. Nu tadi mah di mana posisi musuh teh? Nu kanan kiblat, di lain di arah kiblat. Nah, di kanan, di kiri atau di belakang. Pokoknya mah tidak menghadap ke arah kiblat musuh teh. Ayeuna lamun nu kadua posisi musuh aya di pas kiblat gitu. Kumaha cara salat khaufna? Payasifuhum maka ngabariskeun ka itu pasukan. Payasifuhum maka ngabariskeun ka itu pasukan saha limamu imam sofaini kalawan dua baris. Pasukannya dibagi jadi dua barisan. Wa yuhrimu sareng takbiratul ihram itu imam bihim sarta pasukan sarta kabeh. Wa yuhrimu sareng takbiratul ihram itu si imam bihim sarta pasukan. Faida sajada tuluy di mana-mana sujud itu imam, sajada maka sujud ma'ahu sarta imam. Faida sajada terus di mana-mana sujud itu imam, sajada maka sujud ma'ahu sartana imam, saha ahadu sofaini salah sahiji dua barisan. Nah, lamun imam sujud maka salah satu barisan ikut sujud. Barisan lain kumaha? Wa waqafa sareng nangtung naon as-saful ukhra barisan anu lainna. Naon as-safu barisan al-ukhra anu lainna, anu sejenna. Yahrisuhum ngajaga itu saf akhir ka kabeh. Yahrisuhum ngajaga itu saf akhir ka kabeh. Fa idza rafa'a terus di mana-mana nangtung ajeg gitu. Ngangkat itu imam. Fa idza rafa'a terus di mana-mana ngangkat itu imam, naik nangtung di rakaat selanjutnya. Sajadu maka sarujud itu pasukan nu kaduanya. Sajadu maka sarujud itu pasukan walahikuhu sarang nyusul itu pasukan ka imam. Walahikuhu sarang nyusul itu pasukan ka imam. Eta praktek salat khauf anu kadua. Anu katilu wasalisu sarang ari anu katiluna eta ayyakuna yen bukti itu musuh, eta ayyakuna yen bukti itu musuh eta fi syiddatil khaufi dina banget sieun. Posisi nu katilu mah dina kondisi keur tengah-tengah perang. Jadi perangna geus terjadi gitu. Pas perang terjadi datang waktu salat. Coba eta. Pas datang waktu salat tetap diwajibkan sholat. Sugan engke atuh geus beres perangan teu datang wajib sholat, tetap wajib sholat meskipun dina kaayaan keur perang. Namina sholat syiddatul khauf. Aya sholat khauf, aya sholat syiddatul khauf. Ari sholat khauf mah sebelum terjadina peperangan. Ari sholat syiddatul khauf mah keur perang gitu. Keur perangna tos terjadi. Waltihamil harobi sarang papuketna musuh, sarang papuketna perang.
Waltihamul harbi sareng papuketna perang. Jadi geus bergejolak perang teh nya eukeur perang gitu. Fayusolli maka salat itu si jalma, fayusolli maka salat itu si jalma kaifa amkanahu. Kumaha wae memungkinana ka si jalma. Kaifa amkanahu kumaha memungkinkana ka si jalma. Kumaha memungkinkana ka si jalma. Salat we kumaha memungkinkeunana. Rojilan naha bari lempang, rojilan bari lempang, au rokiban atau bari berkendara, naha bari lumpang salat atau bari berkendara keur numpak kuda teh bari salat. Mustaqbil kiblati bari nyang hareup ka kiblat, wa gaira mustaqbilin sareng henteu nyang hareup laha bikeun kiblat. Wa ghairi mustaqbilin sareng henteu nyang hareup laha bikeun kiblat. Nek nyang hareup kiblat nek henteu teu nanaon. Eta salat khauf. Tos sabadana kamari orang tos selesai ngabahas tentang salat istisqa nya. Naon salat istisqa teh? Eta salat anu fungsina teh adalah untuk meminta hujan ya. Kemarin salat istisqa aya 3 tingkatan. Istisqa anu pertama adalah dengan berdoa minta hujan di setelahnya salat 5 waktu atau dina kunut nazilah. Anu kadua anu menengah nyata membaca doa istisqa teh dina khutbah Jumat. Anu katilu adalah anu paling sempurna istisqa teh dengan salat. Begitupun dengan puasa selama berapa hari? 4 hari, taubat dan keluar dari permusuhan serta berdamai dengan para musuh. Nah, itu adalah tata cara salat istisqa atau salat meminta diturunkan hujan. Nah, sekarang kita akan membahas tentang salat khauf dan salat siddatul khauf. Apa itu salat khauf? Salat khauf itu adalah salat yang dikerjakan pada saat sedang mengalami ketakutan, kekhawatiran, kernaon kersiap siaga gitu. Sieun naon? Sieun musuh ya, atau sieun terjadinya peperangan. Hartosa berarti salat khauf mah salat sebelum terjadinya perang. Salat sebelum ayana musuh. Nah, itu adalah namanya salat khauf. Naik perang ya, naik perang. Musuh dalam perjalanan. Kan perang nancan ya. Datang waktu salat maka sarolat. Namina salat khauf. Nah, dalil nanaon tentang salat khauf adalah Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 102. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka. Nah, salat khauf loba cenah bentukna teh. Cek para ulama nyampai ke 16 cara. Akan tetapi Al-Imam Asy-Syafi'i hanya memilih 4 cara saja. Tadi mah ngantilunya tambahan hiji teh aya 4. Cara nu kahiji kabagi 2 heula nya, kabagi 2. Aya anu naon teh? Kabagi 2 heula. Aya anu sebelum perang, aya anu nuju perang. Anu sebelum perang ge kabagi 2. Aya anu musuhna teh di arah kiblat, nu kadua selain arah kiblat. Nah, nya. Nah, ayeuna cara nu pertama. Cara nu pertama adalah musuh di selain arah kiblat. Ini yang terjadi ketika Nabi perang bersama sahabat yang disebut dengan Zaturiko. Kenapa disebut Zaturiko? Karena Nabi dan para sahabat menambal bendera mereka dengan kain. Namina Zaturiko. Nah, cara nu pertama ini salat Zaturiko adalah imam membagi pasukan menjadi 2 kelompok. Keren ya? Imam mengabagi pasukan menjadi 2 kelompok. Ini di belakang kiblat ya, membelakangi kiblat, bukan arah kiblat. Nah, satu kelompok berdiri menghadap ke arah musuh. Sakelompok berarti can salat teh. Kelompok nu lain salat bersama imam dina rakaat anu pertama. Berarti sarakaat pasukan nu kadua mah, pasukan nu kaduana ikut bersama imam salat sebanyak 1 rakaat. Tah anu tadi mah nangtung we ngajagaan heula.
Nah, ketika imam dan makmum tadi berdiri untuk rakaat yang kedua, maka jamaah anu salat pertama tadi niat mufarokoh, niat misah dari imam, lalu menyempurnakan salat masing-masing salat. Nah, tak ada pun imam tetap dalam posisi berdiri, ya, tetap dalam kondisi berdiri sampai jamaah anu pertama tadi salam. Salam hula, salam narangtung gantian ngahadap ke arah musuh. Setelah itu pasukan yang tadi berdiri menghadap arah musuh, ya, menghadap musuh, ikut sholat, niat sholat. Nah, niat sholat bersama imam untuk rakaat yang kedua. Kan imamah beres rakaat kahiji ya, nangtung dina rakaat kedua. Maka dina rakaat kedua si jamaah atau pasukan nu kedua tadi takbir, maka ikut sarakaat jeung imam, ya. Setelah itu pas tasahud si imam seeta nangtung untuk rakaat kedua. Apakah imam salam teu dagoan? Jadi jamaah anu tadi nungguan teh salat heula rakaat kedua nangtung ruku lalu i'tidal lalu sujud tasyahud salamna bareng. Ta eta namina salat khauf, namina salat khauf zaturiko, nyata salatan Nabi di zaturiko. Ta eta lamun tata cara salatan nu 2 rakaat. Adapun salat na 3 rakaat mah maka salatna 2 rakaat pasukan anu pertama teh, ya. Adapun pasukan kedua ngan sarakaat jeung imam, eta lamun 2 rakaat. Lamun salatna anu 4 rakaat seperti zuhur, asar sareng isya, maka 2 rakaat pasukan pertama milu salat jeung imam 2 rakaat, setelahnya 2 rakaat salat masing-masing. Pasukan kedua milu salat jeung imam 2 rakaat. Eta cara anu pertama namina salat khauf zatu riko. Nu kadua salat asfan. Ieu mah ketika musuh berada di arah kiblat. Musuh di arah kiblat yang hareup ka kiblat. Berarti meureun urang ge salat, pasukan ge salat ngahareup ke arah kiblat. Carana imam ngabagi pasukan jadi 2 baris. Nah, sama. Terus 2 baris eta takbiratul ihram bareng jeung imam. Imam takbir, pasukan sadayana takbir, pasukan kahiji, pasukan kedua takbir. Ketika ruku, maka ruku bareng jeung imam. Sujud bareng jeung imam. I'tidal bareng jeung imam. Hanya saja ketika imam sujud, maka salah satu shaf yang ikut sujud. Adapun shaf anu nu lainna itu berdiri anger. Pas i'tidal teh nangtung ngajagaan musuh bersikap aya musuh gitu nya. Nangtung. Ya. Lalu setelahnya shaf yang pertama tadi selesai dari sujud, nangtung untuk rakaat kedua, maka pasukan anu tadi nangtung dah sujud, ya, diuk antar 2 sujud deui nangtung bareng jeung imam rakaat kedua gitu. Terus saterusna gitu. Ketika mau ruku sadayana. Ya, ketika pas i'tidal ngajaga deui gitu, ngajagaan. Jadi gantian gitu. Jadi turun teh lamun rakaat pasukan pertama tos sujud berdiri nembe anu kadua ontah sujud. Nah, adapun ketika sujud itu hanya salah satu saja. Adapun rukunya bareng, i'tidalnya bareng. Begitupun tadi takbiratul ihramnya bareng. Itu adalah tata cara kedua ketika musuh berada di arah kiblat. Ini yang dilakukan Nabi di Asafan. Asafan namanya. Sebuah lembah Asafan. Lalu yang ketiga, tata cara yang ketiga adalah sholat di batnin nakhl, yaitu sama sholat ketika musuh berada di selain arah kiblat. Ya, musuh berada di selain arah kiblat. Carana kumaha? Carana ieu mah sholatna 2 kali. Jadi imam 2 kali,
salat nanti. Salat pertama jeung pasukan pertama sampai selesai. Salat deui salat kedua jeung pasukan anu kedua sampai selesai. Nah, dibanding dengan cara yang kedua ini, cara yang pertama adalah lebih utama, yaitu caranya salat yang tadi Dhatul Riqa. Anu kaopat salat Syiddatul Khauf. Nyata mah salat anu dalam kondisi sedang perang, ieu mah keur perang jeung musuh keur gelut gitu. Waktu salat ya salat ya kumaha nya. Ieu mah pasukan baheula mah waktu perang milu perang teh naik apa ngabela agama Allah waktuna salat ai ieu tibangge macul poho kana salat kitu nya. Tibangge gawe di kebon poho kana salat, gawe di kantor poho kana salat. Ieu mah pasukan anu keur ngabela agama Allah keur perang kitu nya. Lamun ceuk urang teh mah atuh aya keringanan, henteu teh aya keringanan. Waktuna salat mah salat meskipun keur perang namina salat Syiddatul Khauf. Salat we kumaha carana kumaha bae samampuna, naik bari lumpang, naik bari lumpat sugan, naik bari berkendara, numpak kuda, numpak onta, naik bari nunggulan misalkan naon di hampura, yang hareup kiblat atau yang hareup kiblat hek bae. Eta namina salat Syiddatul Khauf. Jadi kesimpulanana salat tadi salat khauf jeung Syiddatul Khauf. Kabagi duanya aya salat khauf, aya salat Syiddatul Khauf bagana teh. Lamun salat khauf oke kabagi dua cabangna teh. Nu pertama naon? Salat ketika musuh berada di arah kiblat, nu kedua musuh di selain arah kiblat. Nu pertama tata cara ketika musuh berada di arah kiblat kumaha? Imam ngabagi dua pasukan. Ketika ruku bareng, itidal bareng. Hanya saja pas imam sujud, yang ikut sujud hanya satu saf saja. Setelahnya berdiri, baru saf yang tadi berdiri sujud, lalu berdiri untuk bareng bersama imam. Itu adalah tata cara Nabi sholat di as-safan. Anu kedua adalah ketika musuh berada di selain arah kiblat. Maka cara nate ayat 2, yaitu ketika Nabi sholat di Dhatul Riqa sarang batu batni nakhlin. Nu terbaik adalah anu di Dhatul Riqa nyata sholatna tadi kumaha dibagi dua oge sami. Nu kahiji milu sholat jeung imam, anu kahiji deui ngajaga menghadap ke arah musuh. Nah, itu adalah tata cara sholat Syiddatul Khauf dan sholat khauf. Apakah keur berang bae henteu? Itu kudu keur berang bae cenah. Wa yajuzu lahu ayasalliya salat Syiddatul Khauf idza khaufa hariqan. Lamun sieun keur kahuruan. Oge teu naon. Keur kahuruan ieu kabakaran. Waktu salatnya salat. Salat. Ya. Au sailan atau keur banjir, keur caah waktunya salatnya salat. Ya, lamun sieun saeb waktu. Apakah aya uzurnya salat? Namina salat Syiddatul Khauf. Jadi teu kudu perang bae. Nah, keur kahuruan, keur kabanjiran, ya, atau keur diudag ku hewan buas au sabuan, keur diudag hewan buas itu keur diudag macan, waktuna salat. Lamun sakirana waktuna bakal seep, tapi lamun waktuna lega keneh mah nya lumpat heula we nyelametkeun heula diri. Tapi lamun waktuna hampir seep ya saeutik deui bakal seep waktuna diudag salat Allahu Akbar kumaha bari ruku bari naon bari lumpat kitu nya salat nanti namina salat Syiddatul Khauf. Au gorim ya indal isar atau ketika ditagih hutang nalika hese ditagihna diudag-udag debt collector Syiddatul Khauf ya, atau sieun di penjara pokoknya dalam kondisi ketakutan lah, maka posisinya Syiddatul Khauf seperti itu, tidak mesti sedang berperang saja. Itu adalah salat khauf dan salat Syiddatul Khauf. Wallahu a'lam. Rabbin fana bima alamdana rabbi alimna una rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabatil lana bidinina
tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin antarzuqanal wasi'ah wa antarzuqanal amanah abdi tawasul abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.